Tah dahar kuutna. Besoknya urang rek mangkat gawe ya, paculeun loba keneh. Kenaon wa? Kamari wa Udeng mere cetok ka maneh. Mana? Iulin. Lain ieu mah topi urang. Maneh gak bohong. Wa Udeng mah pilih kasih ari ka incuna teu mere geura. Cek urang dikamanehkeun tenang. Kade sia. Hah? Oh deui itu pipaculeun loba keneh. Oke urang terus nya. Engke ulin deui. Heeh. Eh, harta nyawa, heh. Ma, udah di penjara, Ma. Can dahar, Ma. Hayang bubur kacang nini ijih, Ma. Hayang disaguan, Ma. Pake saos sing loba, Ma. Eta lahan gigireun imah tong dijual, Ma. Soalna nu batur, Ma. Bisi omong tetangga, Ma. Cokot ya sendal paparimpang, Ma. Lumayan jang main bulu tangkis, Ma. Oleh karena itu, maka dipareser gayung nanya. Beli dua gratis keresek hiji. Aduh, kumaha carana yang supaya terkenal ye? Huh, urang apal. Huh, apal euy. Kolor teh setting. Siap, ngaribut ke tetangga. Eh, kayaknya teh gitu, latih kotok. Hei, Wa. Ayo nu arek diurut moal. Hah, sia naon gituan geus Agustusan kitu ayeuna. Asancan. Maneh teh apa eta teh cari tanam kerjadi hare-hare we. Eta buku Wa Udeng teh mah ti maneh. Eh, we teh maneh mah ah, nanaonan kos kitu. Eh, keur tuh kumaha urang garandeng maneh mah. Hah, pasti menang duit ya urang bejakeun ka Wa Udeng sabukna dicokot ku si Pet. Tuh comel sia teh. Pokona mah ulah bebeja saha. Yo, jangan lotik ae. Lumayan, jasa lah ah. Eh, aduh. Eta maneh saha datang datang halangan. Hah? Maneh teu apal urang tukang urut ha? Mangga, gimana lamun mata tetosok sing serebat teu pararuguh? Hah? Duit saha eta? Hah? Aduh, daguan daguan eh. Rem cakram. Hah, untuk kapanggih ku urang, hah, lamun ku batur mah doki. Kadiekeun eta duit na manggih urang. Hayang we sia mah. Yuk pulang beli lotek, heng cokot yang maneh. Dem ah, lumayan 1000 jang meuli cikur. Hahaha. Aduh, dahar geus euy, tinggal lulungan deui. Oh, oke siap. Mangga martabakna. Nah, itu asin kieu. Hampura gulana beak di tamulan. Cacenan namulan gula teh kabeak. Aduh nyeri euy. Aduh, kemana sendal teh euy? Aduh maok sih kana mah. Hah? Mana ngali sendal teh? Ya gula kamanakeun kot di tamulan kieu kot beak. Mana duduk ka dewek, hah? Sembarangan ngomong teh nyalahan. Ih, pangekieu eta pantona di mana cenah? Aduh nyeri. Kalau cakeng beunang. Kudak neng ngaranengkeun. Sembarangan hulu dewek dipeletak-pelitek. Oh, sugan teh mana teh yang diurut? Eh, teu meunang bobogoh di dieu. Mana rek diurut moal, ha? Balik ke dieu. Bengal budak teh mantog ah nanaon di dieu ge. Hayang jajan. Aduh, bawa kurang. Weh, iya lepaskeun. Kitu karunya. Bae ah. Eta pepedungan saha kot badak kitu. Hehe, awas ya, kurang dipajakan hiji-hiji sok sia. Hei. Yuk rasakeun pembahasan dewek. Aduh, Sing gua aja sekalung tewa, aku gak bisa sih. Ah, Hei, tak selamatkeun baturan maneh. Heuh. Huh, martabak murag. Wah, lumayan cokot ah. Mangga ari tanda tangan mah, mumpung gratis heueuh. Ke mah mayar. Hatur nuhun.